cacing naon cing juralit cing gedebut ya kan cing gedebut alah keun bae geus kaweul mah Kang urang teh ras inget ya ka bapak bapak Semar teh damang heuh nyata metak eh cepot leuh saha ulah kaget pot ayah dawara naon aya saha juragan Arjuna leuwih bagja mane bulo ilaha illallah omuing nah haturkeun sembah bakti sareng nuhun pot geuning mane aya di dieu nuhun urang mana eta geulah gusti aya dunungan aya bapa sembah kapi hatur dunungan Rasana meni acoy. Hanut. Bapak Jokowi. Manawi teh teu aya Bapak Jokowi. Leret atuh. Sugah teh lain gawir. Sakitu lawang napa? Alah. Deka mana mana abdi teh bade deudeuhus ka itu ka puseur dayeuh kabeneran atuh bisa tepung di dieu sumuhun brad dupi agan bade jengkar ka mana teh dek nepungan bapa mana uluh uninga ti saha brad naon ieu mana we teh aya wartos saleresna pun bapa teh teu damang brad Bapak maneh gering nuhun urang parantos sasasi pun bapak teh teu damang panyakit naon hay kawitna mah hareeng bisu beunyeur lami-lami gegerungan dugi ka kiwari ge atuh da tukang beri tadina lami-lami tipes lami-lami panginten tipes terus di lanongan ya cek abdi teh wah ku segala rupi lanong teu aya sing teu aya nu mampu lanong oge segala dibantun ku abdi teh ka dokter ka dok ka puskes nya da sia salah der dibawa ka dokter hewan pokok disuntik rek ka rumah sakit jiwa tilu balikan bilih kakandungan ulah di parios ku bidan dapat uang patuanganna teh ngabeureuhan bilih bapak maneh teh nguhun ulah bilih kemar budakna teu apa kaula bapak maneh gering ngan anu jelas kaula teh aya kaperluan ka bapak maneh saya teh kulah da kantun sabaraha jam deui ti dieu mah ka rorompok ulah ayu teu nanaon urang tepungan ayeuna aya Semar Badranaya tokoh masyarakat anu diajen pisan ku warga masyarakat ayeuna teu damang wadinten nu ngalayat teureureuh hasil tina kasaean ka masyarakat kitu layanan alasan rine nu ngalayat parantos teu araya leres Semar Badranaya aya nama parantos teu lebet cai-cai acan empes-empesan ngan ukur napas nanu kadangu doh ku garwana leres parantos teu tiasa sasauran parantos kakonci ngan ukur gular giler socana Dewi Siti Ragen anu satia kacaroge
anu ngamong-mong sasatna kayid Semar Badranaya. Leres. Semar kuayana teu damang teh kembang-kembang ngiring layu dang daunan pon kitu deui. Malah katebak ku angin leutik dang daunan cinggarupai jiga nu ngahiap ngahayu-hayu. Deh. Hayu mulang. Pulang ka alam nirwana alam asal poe panjang. Leres. Atuh ku kituna ieu alam. Lir leungiteun. Kudu kasaha jeung kudu kumaha? Walah, leres. Kitu kaayaanana. Sampurasun Aceh. Saha? Kaula Arjuna. Aduh, tobat teuing mangalingih-lingih kaula nu. Semaka kurang rawuh kau hanya pangerasa pangawaan. Nuhun Aceh. Tingali pun lancet kau lanun ngelukur empes-empesan. Parantos tetiasa lebat cai-cai acan pangerasa. Kang. Kakang Semar. Kang. Iya kau lah ya. Tetiasa ngawaler. Aduh. Panyawat naon Aceh? Anu mawi duka kaula nung pangresa. Pelak sareng pun anak astajinga sareng dawala di jalan bi. Kudu kumaha kaula nyaritana? Ma, semak api hatur ma. Nuhunja, pelak di mana sarang dunungan? Di jalan. Kalau nesan mereka dia, pak, iya dunungan ti ayah yo, bapak, pak. Kaya nama janggus telebat cai-cai acan bapak mane. Daya-daya rangkir aku maha aduh abis. Diuk. Sabar jeng tawakal coba. Apunten tidak segeru pihak kalapatan dan apun bapak lah. Tidak salah penting ulun kumawula. Tangkos dawagi seur lepat dapatan larasna. Dihampura pon. Ma, ya abdi. Nuhun jang. Tingali bapak mana aya nama geus teu bisa nyarita. Pak. Teu kabujeng abdi meser martabak teda teu dugi ka kota. Pak. Bapak. Teu bisa jang teu bisa nyarita. Hapunten bapak abdi hapunten. Dunungan hapunten kalepatan pun bapak. Dihampura dawala. Kamu gawe tiasa ngahapunten kana kalepatan pun bapak. Kumaha wae atuh agan pun bapak teh sieun? Da lanong sadayana oge. Geus dilaksanakeun. Parantos dilaksanakeun sagala rupi lanong. Boh lanong kampung, boh ti dokter. Kulu bawang sakintal ku abdi di kulu. Mainnya nu gering. Siapa dia ngecoe sama? Beak nama ku akang. Ieu teh kumaha mimitina? Kawitna mah panas kaula nun pangresa lami-lami manawi teu moal katetrasan.
menawi teu moal kateterasan ulah. Kawitna mah kahujanan tetek ulah. Sugan teh pilek teh wungkul. Aya ayeuna kateterasan bilih-bilih pun bapa enjing pageto ulah. Hay parantos ka Uninga mah abdi sadayana ulah dinaha-naha ku dunungan. Mudah-mudahan wae atuh cing kararuat kulawarga na kabeh ulah milu gering. Anguran cingna doa sabab ku unggal jelema oge ieu teh bakal kaalaman kajadian kieu. Ulah gering sararea tapi lo damel kaulanun bakal kaalaman. Sumuhun katerangan ge parantos ngawartosan kuy. Kulo nafsi dai katumaot. Dah, naon Kang? Yen sadayana oge bakal kena kuruk sak eta maot teh. Kulna teh kul jame teh nya teh. Eta teh sakabeh. Iye. Tak ku kituna memang. Ieu teh geus jadi biasa tapi heeh. Saha nu teu melang, saha nu teu cinta. Boh aceuh kacaroge boh anak kanu jadi bapa. Da kaula ge baheula memang ngalaman. Beres. Malah kaula mah keur leutik keneh keur bureuy keneh dikantunkeun ku Kangjeng Rama. Nuhun Gusti Pandu. Leres. Suwargi ulah. Remajana bilatung dulah. Muga-muga we urang astrajingga dawala cing bisa neruskeun perjuanganana cita-cita kolot. Ya eta anu bisa jadi kolot tauladan. Jadi contoh kabalarea Semar sempengangken-ngangken mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam. Walah. Mudah-mudahan eta tukang. Sanajan bapak maneh bentukna kieu tapi seungit di masyarakat. Can aya kuciwana. Nuhun ulah. Mudah-mudahan abdi sadaya tiasa neraskeun perjuanganana cita-citana. Kadenak. Kitu ulah. Tapi da kaula datangna ka dieu teh lain dek ngalayat nu gering da teu nyaho gering teh. Kaula teh boga maksud anu tangtu. Aceuh. Astrajingga dawala cing apa ieu nagara Amarta teh sakedeung deui dijajah ku jalma-jalma nu saraka. Loh. Jalma-jalma nu biadab saolah keur demam itu nagara. Budaya urang tereh kalindih ku budaya-budaya deungeun. Alah, mudah-mudahan urang tiasa mertahan geuna anak ulah. Amin. Tapi kakuatan ieu jurig nu ngajajah teh moal kuat urang. Kajaba ti kudu make teori. Ai teori na teh kaula nya teh kudu bisa guguru heula elmuna. Teh disadap. Ke di mana geus disadap elmuna bakal nyaho kalemahanana. Kaula guguru ilmu teh sabenerna mah kaula teh keur nyadap pangartina naon rahasiana. Ngan ieu teh syaratna beurat guguru ilmu teh. Guguru ilmu ka eta raja ngaranna teh Prabu Jagat Netra ti nagara awu-awu langit. Raja-raja kabeh hampir sujud ka eta raja ku kasaktianana. Taina teh urang teh jadi ancaman maranehna. Carana kaula dek guguru ilmu ka manehna ngan syaratna beurat. Ngan sanajan bari beurat ieu teh da keur kasalametan sararea. Keur kasalametan nagara jeung bangsa tapi kudu ngorbankeun hiji jelema. Ulah. Ngorbankeun maksudna teh kumaha ulah? Nya kaula guguru ngan syaratna kaula teh kudu mawa jelema meunang motongkeun opat. Walah. Atawa opat potong dicacag. Beurat teh eta kulan. Saha jalmina ulah? Saha jalmina? Saha kaula nu? Hampura ka sararea. Da ieu mah keur kasalametan sararea. Anu kapenta teh ceuk. Nya eta Kakang Semar pisan kudu dicacag ku kaula jadi opat. Ulah. Coba. Gusti. Pun bapa. Astagfirullahaladzim. Wing.
Nah, ya anu borok di rorojok. Abong hirup karena teh semplek. Tara kapala ngaji lemah kerikil. Telepat teh agan, tu salah. Geger malabu ketinggal tihang aja bubu we. Sudah jatuh ketenggang tangannya. Cing Ridho sarerea da puguh keur kasalametan negara jeung bangsa. Jeung tibatan bapa maneh paehna mubadir. Aik ieu mah dipake syarat yakin keur bapa maneh bakal jadi ibadah. Gusti nu Maha Agung dulungan kaula. Ampun, ampun kaula nun. Saya nama kaula heulakeun. Saya nama abdi heula, Gan. Abdi teu tega upami abdi hirup ninggal pun bapa dicacat. Mending abdi heula pae, hay kitu mah abdi geus pae teu nyaho meureun bapa dicacat. Teu katingali nya, Kang. Dina hirupna ge abdi bakal kagegeloan. Bakal kaedanan, bakal inget wae kana hate. Bakal bang blang beung beuleung meureun mah. Moal nikmat sagala rupa oge bulan. Tangtos. Sabab abdi kabayangkeun wae panginten pun bapa dicacak. Moal tega pasti kaelang-elangan saya keneh abdi heula wae paehan ku agan. Abdi heula wae ganah. Moal tega abdi sakula warga wae paehan abdi teu. Mete jadi bayangan wae. Teu jadi bayangan ka abdi na. Kaula heula, kaula heula. Nulungan. Keun bae maneh mah pot ulah keun bae mah entong mah mah sawios abdi heula we mah dan ayeuna keneh abdi mah teu satuju satuju keneh abdi paehan heula abdi abdi teu terang pun bapa dicacak ya abdi teu ningali maneh sanggup dipaehan mangga. Ai demi negara sareng bangsa. Mung abdi panginten rido demi pun bapa. Peupeuleuhan abdi teh mulang tarima ku harta teu boga. Aya ku nyawa. Wala mihape emak bisi teu boga suluh. Bisi teu eueuh cai pangalakeun cai bisi eueuh suluh pangalakeun suluh. Dewek. Moal tega. Abdi paehan. Ulah jang. Ulah kan baik mak entong mak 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 ayah keneh rama di sekar mume ayah keur mulih ari abdi kudu balik ka mana keneh da kukuringnya dituturkan atawa kuring heula entong mending dewek heula mangga paehan heula we abdi tega lara tega pati tega lain kaula nurek maehan tapi ima pamenta maneh abe kaula teu boga dosa sok gerak tegerakeun kategaan pae ulah jang ma sawios ma kana kukuring dituturkeun pamungkas menta naon maneh dina katerangan natrat yen Gusti modek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema tanpa ridho hampura indung jeung bapa pamenta abdi mah siji we hoyong ka kuping heula hampura ema ka abdi hampura bapa ka abdi pak sanajan bapa teu tiasa sasauran tapi cepirna mah muga-muga cing ngadangu keneh ku jorojoi manah bapa ngahampura ka abdi eta anu bakal jadi lawang ka surga ka abdi mangga mah hapunten heula abdi ngarepotkeun ka mah ka bapa abdi teh ngariweuhkeun muga-muga mah tiasa ngamparkeun hampura ka abdi di hampura aja ra hampura deui euy sami-sami sok tegerakeun kategan pae tegang pati ilang dunya sawarga gunawi ayu bapa tanpa tak perlaya cang bulan 14 digenet di malekme balumbang timur jalan gede sasapuan mangga bapa demi bapa abdi Allahu Akbar tobat sastra jiga anakin
Ma, hapunten sakali deh abdi ma. Ki hampura aja. Tuh, ampun teuing dawala. Ma, enggak sajajarkeun abdi. Ma, hapunten ma. Ki hampura dawala. Da pamenta na aceuh Semar Badranaya cepilna mah ngadangu ku yeuna kajadian. Terus watak wantos Semar Badranaya duduwong samanea. Ya inggih. Lajeng kaluar nyawa tina ragana Lingwang muksua salirana. Lingwang muksua salirana. Salira muksua sapisan. Tobat teuing geuningan ieu teh salaki geus mati. Aceuk. Salaki kaula-kaula nu Kakang Semar parantos teh aya. Aduh, ampura Kang. Tobat, ampun teuing Kakang Semar tega anjeun. Hay kaula kudu jeung saha? Aceuk. Kaula nun? Wayahna. Kakang Semar dek dicacak jadi opat ku kaula. Wih. Di leuweung dicacakna hampura dek di bawah. Aduh. Dewi Siti Ragen teu emut di bumi alam. Kapiuhan. Lajeng ieu nyawana Semar ngajangelek. Dah. Leres. Nepi kaki. Di mana wujud geus katingker ku hawa nafsu kitu jadina. Sumuhun. Bakal ngorbankeun anu lian. Pangaruh jurig anu nyiliwuri setan Semar mah kelong anu newo-newo. Deh, leres. Gagah anjeun. Tapi moal aya nu leuwih gagah lintang ti kaula anu geus aya SK. Deh. Ti pangeran. Yeuh. Moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ngabdi ka anjeunna. Walah. Dina jero pengabdian tangtuna oge ngaliwatan hese capek susah payah. Cinekna naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Enak. Ma. Bener anjeun teh geuning istri nu sajati. Sumuhun. Kasih cepot kasih dawala teh anak sampeuran. Lain anak tegas tapi kanyaah anjeun luar biasa. Dibabawa ku bapa sangsara ridho jeung ikhlas tengah rasula anjeun bari anjeun teh anak raja. Sumuhun kulan istri soleh waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya kalayan izin pangeran ridho pangeran kodrat irodat pangeran pitulung pangeran cager anjeun. Tumateuing tentingan Arjuna nepi ka kitu-kitu najang anaki astajingna dawala anak mak jang. Dunya kinasihan mak teh nyaah ka mararaneh teh jang nya ge ka anak sampeuran. Mak dek balik ka nagara mak dek minta tulung kumaha carana pikeun mulasara mararaneh. Bapa maneh geus dibawa rek dicacak jang. Kudu kasaha, mak kudu kasaha minta tulung. Sampurasuk. Aya saha wa istri? Satria. Ulah. Saha sampean? Ngaran kaula? Laras. Dewa Nur Cahya. Wallah. Eta. Dewa Nur Cahya. Urang mana? Cing saeutik gede na anjeun teh kapepene kudu jadi salaki saeutik gede na meureun anjeun teh aya nyerep elmu. Oh
tinu jadi salaki paningali batin anjeun gerak gunakeun saha cing ieu kaula hijabna eueuh-eueuhkeun cenah muka sapa hartina cenah tobros paningali anjeun ka kaula saha kaula nu sabenerna cing Dewi Siti Ragen watek wantos istri nu sajati saeutik gedena parantos nampi ilmu panemu jampe pamake ti caroge eces jentre pertela ngemang boleh yen ieu teh salaki nu sajati nyata Semar Badranaya aki-aki tebet ngeheroyan ke kaula nganaunan ya teh ih anak korban deh kumaha tenang didiuk nganaunan ya teh aki-aki teh egos heroy teh kaluihan teh ngorban kena jadi anak tenang kapan urang teh eueuh deui pamuntangan angin kana kodrat irodatna Gusti nu kagungan urang sadaya kana Rohman Rohimna sumuhun can waktu nak maneh balik cepo dah eta bisa soteh nyawa na abus deui lamun utuh deui ieu wujudna beres he daging geura patepung dijeung daging kulit patepung dijeung kulit getih patepung dijeng getih urat patepung dijeng urat waras tu mana jati-jati tu makani waras kalayan izin anjina cager mana alhamdulillah kita ngulisik deh aduh tobat deh nuhun panutan calik nanging kumaha itu wujud salira dicacakeun bae da itu mah kurung anu penting mah eusina leres bae eta ngaranna jadi hay akak geus hirup geus ari si laing paeh keneh aya nu paeh nyonyo jangkrik moye nu paeh nawar nu paeh hayang bawang udang aja udang ja leh mak terus budak mak ya sahaya tanya kumane eta mak buka rerendengan gitu seperti jeung lain muhrim nya sapertos nu geget la naon tinggali muak dulu mak rerenengan jeung bolon hayang gabrondong mak dawala ka mana bapak maneh dibawa ku Arjuna rek dicacak jang astagfirullahaladzim kemana ini teteh Arjuna deh ke apa yang jelas merek dicacang senah ker syaratnya ngan ilmu kayak hari iya syah iya tanya aku mana syah asling eh wilujeng tepang ngaran kaula Dewa Nur Cahya urang mana? Kaula? Jauh. Tapi jeung maneh teh salemur tadina. Salemur tadina cenah Kang ngan ti alam eueuh jadi aya tina aya bakal eueuh deui sarua sajajar jeung kaula. Sacika sabakanya. Ma. Siapa? Tuduhkeun mah ka mana lumpatna Arjuna ku abdi rek diberik. Ku abdi dek di Pulasara nya ge parantos jadi wujudna.
da puguh bapak abdi hade goreng oge. Aya wajar meureun anak musal ulah ulah sarah kana jadi bapak. Nya perlu wujudna di. Ngan ieu abdi teh kaget naha emak bet rerenengan kieu muni jeung budak ngora. Jigana saya kasedih. Muni kawas nu teu aya kasedih bapak abdi maot teh. Tertawa di atas penderitaan orang lain. Betul. Saha ieu teh, Ma? Ieu teh bapa maneh salaki ma, Jang. Caroge ma, bener. Hay abdi paé teh geus lila ieu teh. Sabaraha taun teh. Cikeneh, cikeneh. Oh jadi bapak mau teh mak jauh nikah deui weh. Pak, mak numutkeun ti Pak Uyud Buser. Penelitian kronologis mode kieu teh mak bakal terlibat ye. Bakal loba pertanyaan mak. Di pihak polisi. Purkuntuh teh. Sabab purkuntuh karitunggul lar gagak. Karitunggak leungit bangsat aya paling. Boa-boa ieu teh aya pembunuhan berencana di skenario balik-balik kieu jadi nama. Ayeuna Semar Cepot Dawala dipaehan mak kawin deui aya permainan mak jeung juragan Arjuna ieu ada main juga napa bener lah ieu kacurigaan teh bakal timbul ieu gede ieu tidak boleh jangan ada main ada bana termasuk perselingkuhan ieu mah. Sebenarnya bakat tingkunya ah ka maneh nya abdi mah lain kitu acung kumaha kronologina pangnanya ah mak teh jejeritan menta tulung salaki mati anak korban napi ka peuyeuh napi ka peuyeuh mak teh jang lajeng kuru nyung teh ieu lalaki kasep lain ku kasepna mah teh kapele teh jang ieu teh maksa bogoheun ka emak ngan ku emak teh kieu cekeng lamun anjeun nulungan ka kaula mangga kaula daek jadi salaki asa pangnyageurkeun anak nya eta maneh astaji ngajeng dawala kitu mah teh kaleuwihan maneh teh dicageurkeun teh ku ieu syariatna. Jadi mak teh mung jalir janji. Da bapa maneh geus maot moal aya nu tanggung jawab. Da kawin mah acan mak teh jang. Nya atuh wilujeng ngae kitu mah abdi rek nyingkah ti dieu. Mak wilujeng sasanoan sareng budak ngora. Bade bulan madu bade. Abdi bade mios ti dieu. Moa nyarek eta mah dahak emak, emak parantos jadi janda ieu. Abdi geus sae. Kaula we aku bapa saterusna. Yah. Moa. Semar teh buruk-buruk papanjati hade goreng oge bapa kuring. Anu ngurus ti leuleutik nepi ka sagede kieu teh Semar. Najan aya keur gantina moa cara jeung manehna. Eta anunya ah ka abdi tileuleutik kaula dek neruskeun ka nya ah urusan di dinya ngan kuring mau betah di dieu bisi bosen anjeun ka cicingan kuring ma moal jang moal bosen ah wah urang indit ah era komo ka sana peun lagap ka nyeri-nyeri hate aya di dieu nu jelas ieu teh bapa maneh asli ya. Kapan bapak kuring merek dicacang? Heeh, itu mah kurunganana tapi ieu mah eusina. Wah, heeh. Curiga teh emak meni geugeut kitu. Nya bapak urang pasti. Ya, siap. Leupeuh Yuni sia teh. Pangaruhan. Yo percaya we leupeuh Yuni sia teh. Dumeh itu jelema beunghar. Percaya.
sabab Semar sempengangken-ngangken mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam. Bener. Semar iku dudu wong samanea, trusing madu, trahing kusuma titising andana wirih, trahing dewa kamanusan. Tidak percaya. No way. I don't believe you. Ken bae teu percaya ka kuring mah. Bapak, punyungan abdi, semahun abdi, wah doraka sia. Ma, panginten atuh. Dah. Nuhun maneh geus waspada dawala. Kahalangan ku iga nyekat. Teu kahalangan ku iga maneh geus tobros nuhun jang. Bapak. Nuhun dawala. Anaking. Maneh oge nuhun. Bapa oge ka maneh nepi ka tega ngorbankeun jiwa ku nyaah-nyaahna ka bapa. Tapi ka nyaah jeung ka deudeuh dibalikeun deui ku bapa ayeuna bisa riung mung pulung deui. Yah, sia ka pangaruhan teh. Puter lidah. Ah. Karek sakitu geus ka doktrin. Tidak akan gitulah. Dewek mah tidak akan. Tidak akan percaya. Bener Kang. Amuan sampingna boga ciri bapa urang mah boga ciri nu mandiri bener punten ah bade na musinjang sok astagfirullahaladzim bapa kesinginan bapana gila ma hapunten ma nepi ka nuding goreng abdi wajar wajar jan kenyaho mah wajar luar biasa ai itu wujud kumaha bapa urang teungeulan Arjuna ku abdi is ulah lamun maneh mawa dendam cilaka mun init ka medan perang init ulah dibarengan ku dengki lumampah ulah dibarengan ku dendam lumaku ulah dibarengan ku ujug eta hartina gugur memeh tempur ku antek-antek netek jurig Allah cilaka kabongohan bangsa urang ieu kabongohan ri raja urang dik diculik ya kumaha nyalametkeunana hayu anu rek nyurikna urang tewak bapak uninga ti saha culik rek tewak dina sajeroning gering bapak lain segering-geringna monitor tapi keur mikir kumaha cara jeung katangtuanana supaya raja urang salamet nagara salamet musuh bisa kausir kitu anya celangannya nya deuleun sagering-geringna cek aing oge percayalah ka bapa paingan eta pisang diwawal-wawal tadi tarima ya da pisang make ti koto di pangguburkeun ku aya bea teke lagi si horeng bapak teh bisa init beri cicing lumampah henteu ngalengkah. Iya. Kapal tilelep ka langit kuya paeh ka tiisan pireu metak ka torekan nu pendek cicing dilebak sirahna mapakan mega. Ngalayang e meureun budak leutik bisa ngapung gitu. Heuh eta. Ka monitor e mah Kang. Leuwih atuh leuwih ti internet kitu mah bapak aing. Sakitu jang moa cukup pak itu teh sanagara pilawanan urang teh eh gitu keamanan di urang kumaha cicingan tenang ayeuna urang bejaan sakalian moa cukup urang teh kudu loba batur hayang maneh loba batur kan tenang ma kawanun lahir cai mah gerata tahar gitu maksudna bakal datang semah ka dieu lahir cai mangga mangga kaulanun lah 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 naon kapiting itu kulub da boga kapiting we di saha bo gajungan ge di mana anu dibeuli ku si gareng teh geuning eta mah cocokan tina karet anu di bedol teh anu di bedol ku bola geus baju eh ngan lihat
Palingan dicook wae teh nyapit. Lain kumat ketinggalianna teh teh. Bade naon bapak teh? Urang nyalukan dulur bapak pindah ka dieu. Lah pindah ka dieu. Naon anak bidiuk na pindah. Ka dieu. Pindah da geus montok. Lah pindah dia lah. Pindah lah. Pindah. Maksudna lajeng ieu Dewa Nursahya tuh meureumkeun socana rep sidakep sinuku tunggal mateni babahanan satur driya. Satur? Satur araning opat. Driya. Driya araning angen-angen sir budi cita lan rasa. Iya ieu. Nya eta ngagupay. Ngagunakeun ilmu panggupay rasa. Nyalukan dulurna anu parantos dicacak jadi opat ku Arjuna. Walah, iya inggih. Anu digemol ku Arjuna. Leungit tina gemolanana cing belengsat. Datangna ka tumaritis mawa cahaya opat warnana beureum koneng bodas hideung. Beres. Putih kuning abang ireng barang ngegejlik kaburuan nyaeta jara di jelema tingali pot aya cahaya naon itu loh kutumiri. Kutumiri nutuk leuwi teh ya kutumiri teh beda koneng bodas hideung beureum anu biruan tamanya pak ka dieu maju na nah jadi di jelema dulu. Sing baru salah. Wah, star tech teh teh. Incun ini anteh. Wilujeng sumping, yap. Sampurasun, rampes. Astagfirullahaladzim, eta teh dewa, Pak. Tanyakeun ku manehna.